Eta keur zaman anu emang kumaha gitu dijauh keneh. Jelema sasalaman, yang RP ditampilin. Cak nu ditukar acara aing katampiling ya. Acara aing katampiling ya. Tah eta anu eta masyaallah. Jelema ngabari cek sasalaman almarhum anu gentur. Eta kok kitu pagawean henteu mager henteu wae. Asalna jelema tah. Ngan eta ditampilin teh Sugi ditampiling teh sugi bener pas ditampiling ku anu teh jadi sugi aja jelema harayang ditampiling gadinya tah. Assalamualaikum minta tampiling ang. Ageri goblok. Kunaon jadi kieu jelema. Teu nyaon ang anu ditampiling teh orenganan tukang cangkaleng nya teh ari ngaleteranana sok salah bae. Sok dikitukeun tah. Sok di saleter teh dicoceng saeutik, entar ditampiling ku ang nyahoeun tah ang nya tukang cangkaleng ngaleteranana teu beres. Lamun urang Cikupang mah beas lah. Tapi lu ger we. Oh, cenah berarti aing salah yang ngaleteran. Nu rapi ku ari ngaleteran rapi. Datang deui ka ditu sasalaman biasa deui. Sugih teh tukang cangkaleng teh. Eta ditanyakeun sia ieu dagang cangkaleng bisa sugih kieu kumaha? Aing gara-gara ditampilin ku aang jadi sugih. Aduh, merambat rame tadi Cianjur teh ditampilin ku aang tukang cangkaleng sugih mendadak. Atuh kadari itu kabeh antri. Lain yang tak salah mah kayak ditampilin Rabbani wal arifin samadani Allah Sayyid Syamuhidin Abdul Qadir Jailani. Wali pembersihan batin rohani aya pakarna aya dokterna kurang mun nyeri ceuli dibawa ka kiai tukang magahan ngaji atau paling gak ditiup ku kiai balik tadi itu tambah peng atuh lain ahlina jigana atuh nyeri ceuli bakal itu ka dokter ka itu ka dikorek-korek di THT geus kitu. Tapi lamun kieu bae ieu kunaon nya jero hate teh ieu teh hasud bae tah moal bisa ka dokter tah mah. Pagi Pak, pagi. Kenapa? Ini saya penyakit apa? Batin. Oh, kenapa ya? Nanti saya ini dulu katanya nih. Saya periksa dulu benar. Darahnya bagus ini. Ini hasud. Apa? Hasud penyakit itu bagus susah yang itu bukan ke sini. Kemana? Ke bengkel motor sono. Lain jurusan. Atuh bengkel ge motor, mobil, sepeda aya bengkel nah ieu mah hasud mah kuduna ka kiai datangna. Waalaikumsalam. Di mana sia Cikupa? Naon ya? Berobat kula kiai. Berobat bantu. Eta yang beli motor jadi resep kana dunia kula ieu teh cager-cager. Baradeut teh boga duitna aya 10 juta mah. Diinjung bola ya kiai dek beli mobil. Aku yang Cikupa tolol, yang berobat lagi lebih parah kiai. Goblok tak kiai. Aduh, tak eta can bisa tak kiai jadi dokter kan bisa kok gitu. Encan lain dokter sama kos gitu mah, santai habak. Kiai kos gitu. Waalaikumsalam. Anjir. Kula ieu ngridit kiai. Sejuk. Aja teu kabayar. Geser ka kiai. Sugan kiai narima. Ieu mah kiai berpusing. Aja ngredit naon motor. Kiai mah mobil. Atuh ieu mah leuwih jero ieu mah kiai. Leuwih jero ieu kiai. Tah ieu ki bangpak ieu mah kok kieu. Lain jageurkeun jelema ieu. Saya tak kos itu teh ambalayah kiai nu kos itu guari. Lainnya jageurkeun umat ngajeroan. Berarti can jadi dokter ieu. Can jadi dokter keuneun da mah. Sama banding diajak kiai kita sama-sama yuk ke dokter yuk. Ajak habek kieu kos kitu ieu. Can beres tah teu sadar tah si kiai ge cak nya ngridit teh halal bubu panyakit eta. Tah ieu lah. Lamun teu mah. Waalaikumsalam. Kunaon enak sih ka dieu bangun puyang amat kadeulna sia. Ieu kula ngawarung, aya warung anyar rame kula bergat beta kiai jadi hasud. Hasud da kula ieu kiai ieu mah lain teu teureun kumaha teu.
Henteu ieu mangan kula mah pangnyageurkeun teh hasil kula supaya nemah jasa kula atuh kula nyana-nyana yang supaya no jasa masjid jeung kiai. Aing sabuat kiai. Aing jadi kiai geus kebal. Ngagaan ngaji saya tikan bae itu nu anyar lobaan tuh. Aing keur urang ngangan tukang telu bayu. Saya terjadi teh kos kitu teh tah. Tah ieu ambalaya tah jadi berarti kakarake boga dokter wudu doang nyana. Jadi dokterna dokter zahir doang. Nyaritakeun rukun wudu mah tapis, nyaritakeun rukun salat mah tapis. Ketika nyaritakeun penyakit-penyakit batin, orenganan nyana geus kronis. Tapi gitu. Kapan lamun ke zaman Syekh Asnawi mah zaman Syekh Asnawi. Assalamualaikum. Encana naon geus kanyahoan ku Syekh Asnawi mah pan. Geus kanyahoan mantap kurang di zarahan ge teh Syekh Asnawi caringin teh geus kanyahoan. Sia ulah kitu bae. Hasud bae digunakeun sia. Berakas sia. Ku dicarekan kitu bae ge leuleus jelema teh. Eta dokter batin mah henteu kudu urang ngomong ge geus kanyahoan bae. Waalaikumsalam. Hayang kawin nya sia nya. Kawin aja kok kitu. Can ge ngomong. Geus kanyawan ku kiai ya, geus aing kawin gajeun ku kumaha ge. Waalaikumsalam. Pamajikan kos kitu. Geus kandung habak je, kabeneran ya. Nyahoon kiai aing hayang nyandung. Ah, ieu sok nama ieu kiai aing ka karek ieu. Bila perlu dibere ku aing kiai na kena nyandung habak ya. Berjamaah eta kos kitu teh ngaranna kiai batin. Jadi urang teh tenang gadinya. Set. Atuh hese jeung kiai batin malantaran nyana selalu muntayang ka Allah tekadna hubul kholqi resep ka makhluk li izharil haqqi hubul kholqi wal mailu ilaihim kitu li irsyadil kholqi nuduhkeun manusia wa ibanihim anil wasawis ngajauhan tina panyakit-panyakit was-was jeung ragu-ragu dina masalah ibadah, dina muamalah, dina segala rupa. Nyana teh geus dibere ku Gusti Allah. Geus jelema asal geus datang bae ka nyana can ngobrol can naon geus tenang. Eta ahli batin. Urang datang ka dinya, "Waalaikum, urang jara ka kiai, ayo aing tebet-tebet teu bener aya hate. Yuk urang ka ditu, ayo bareng sa mobil." Waalaikum. Ceng, ai kiai na aya kenal keur nonton bola. Aing bae ge ninggalkeun nonton bola cek nyana. Kuriweuh ieu eta datang ka dieu jeung kiai ke nonton bola goblok teh kiai. Datang tapi digerokeun ge. Ya sia alhamdulillah. Kumaha cara ge? Alhamdulillah. Diuk. Maringan di tengah imah ieu teh kiai teh. Ieu kagok ieu leuleub Brazil ye. Kiai tolong goblok teman kiai kos rantai abang kos dek tenang kumaha batin urang lantaran sarua nyaritakeun hutang kiai leuwih leleb nyaritakeun kredit kiai leuwih jero nyaritakeun urusan hayang katenangan ja kiai lagi keur nonton bola goblok ieu mah ye teu karasa ku kiai ari ku batur hayang di kiai-kiai lain ku Allah di kiaikeun teh hayang ku jelema asal teu disebut kiai we marah. Di mana mang? Goblok kiai kitu. Mamang segala naon tah sarua jeung tukang toge. Mang ka dieu mang. Kiai teh naon kai kadanan ku mama atuh. Eta tah ai ku jelema yang di kiai orengan cak Allah mah sia teh lain kiai ku yai sia mah. Tah eta batin tah nu kos kitu baheula mah teh urang ka abuya dimyat teh kudu menang nasehat nah datang ka dinya neuleuh geus sieun. Neuleuh teh geus sieun. Boro-boro da naon aing teh salaman ditarima teh ya. Tah salaman bae asana aing moal ditarima. Ya aing moal salaman. Kurang beusi teh ditarima. Emang kurang itu aing pamabokan. Geus sieun teh heula. Geus sieun teh heula. Geus moal aing mah kek nya aing dipireun heula mabokna ka karak zarah ka ditu. Can naon geus kana sehatan. Baheula keur zaman anu emang kumaha gitu dijauh keneh. Jelema salaman, yang RP ditampili. Cak nu ditukar acara aing katampiling ya. Acara aing katampiling ya. Tah eta anu eta masyaallah. Jelema ngabari cek salaman almarhum anu gentur. Eta kok kitu pagawean henteu mah henteu bae. Acara jelema tah. Ngan eta ditampiling teh sugi ditampiling teh sugi bener pas ditampiling ku anu teh jadi sugi aja jelema harayang ditampiling ka dinya tah
Assalamualaikum minta tampiling ang. Ageri we goblok. Kunaon jadi kieu jelema. Teu nyaon ang anu ditampiling teh orenganan tukang cangkaleng nya na teh ari ngaleteranana sok salah bae. Sok dikitukeun tah. Sok di saleter teh dicoceng saeutik, coceng entar ditampiling ku ang nyahoeun tah ang nya tukang cangkaleng ngaleteranana teu beres. Lamun orang Cikupang mah beas lah. Tapi lu ger we. Oh, cenah berarti aing salah yang ngaleteran. Nu rapi ku ari ngaleteran rapi. Datang deui ka ditu sasalaman biasa deui. Sugih teh tukang cangkaleng teh. Eta ditanyakeun sia ieu dagang cangkaleng bisa sugih kieu kumaha? Aing gara-gara ditampilin ku aang jadi sugih. Aduh, merambat rame tadi Cianjur teh ditampilin ku aang tukang cangkaleng sugih mendadak. Atuh kadari itu kabeh antri. Lain yang tak salah mah, hayang ditampilin kan kabeh. Anda tuh di jero bae. Tata kunaon geus kana kesehatan. Ku neuleuh doang ge ka aang mah geus kana kesehatan. Teu puguh teu karunya na mangarokona teh pan ardat, anu loba rokona nu marere loba jasa di hareup teh. Ardat teh disambung-sambungkeun aya 10 mah pan panjang. Ya 10 kieu bae pan ka ditu tah, melung gitu. Ka santrina teh cekelan hareupna. Ieu aang aya naon ieu tah? Geus loba macem-macem tah eta teh ku neuleuh doang kitu ge geus jadi nasehat, encan ngomong mun mituturan. Kitulah ahli batin. Nu mantak dizarahan ge Mama Satibi, Aang Enu, kemudian kitu Syekh Asnawi geus puguh termasuk Tonmah, Syekh Maulana Hasanuddin, Abuya. Eta teh ahli batin. Tah nu jelema teh kena sehat. Zohir mah geus babari, urang asal neangan kiai di Jakarta bayar 2 juta 3 juta, sacablakna sungut sia ngomong rajaban. Ayo moal ngabudah geus pokona mah. Kita ngan nyaritakeun sakadar nyaritakeun kitu doang atuh batinna mah nya ge keur neangan dunia ieu. Berarti kreditna leuwih tibatan urang. Panitia ge lumayan hayang kakerokna atuh eta ge sarua. Jadi panitia jeung ceramahna akur pada kredit keneh. Keur carita urang hesena ulama batin mah teu kitu. Nyarekanan ku nyarekananna tapi tenang bae hulu asa dibentur-benturkeun teh tapi jadi ngeunah. Serina jadi nasehat, nyarekan jadi nasehat, dedeuna jadi nasehat, ku kapanggihna bage jadi nasehat. Aya jelema nanya ka kiai batin mah, "Kiai teh sibada teu ditembalan, puguh teu kadenge." Teu kadenge ye, nya datang ka imah yang aing nanya teu ditembalan, berarti aing loba penyakit di awak aing. Tobat ka Allah. Wah, tobat eta gara-gara tobat teh nya ku sebab nanya teu ditembalan, padahal mah aya sora mobil. Eta pan lamun lain ahli batin mah lain kitu. Goblok kiai aing nanya teu ditembalan. Diteruh ku aing kiai. Berarti kiai na can aya batinan kos gitu. Awas ya ku aing. Ku aing mun kapanggih ditampiling ka kiai. Lain beda bae tah kiai batin mah lamun teu ditembalan teh. Oh, berarti aing loba dosa. Alamun aya can aya batin mah mun can aya batinan aing teu ditembalan goblok nya jelema aing jelema. Awas ya ku aing kiai diseret ya. Beda nanti kok gitu. Nah, iya hirup urang sakumaha kamari aya nikmat zahir, aya nikmat batin. Geus kamari dicaritakeun ieu mah kelanjutanana. Nikmat zahir, nikmat batin. Nikmat batin fokuskeun ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nikmat zahir jeung papada manusia. Dahirup wal kaluar tidak hablum minallah, hablum minan nas. Bisa hablum minallah jeung hablum minan nas soleh karana nu kos kitu. Ku hese mah di ngaranan we ku urang Muhammad Soleh. Padahal mah henteu bisa hablum minan nas nah, tu soleh lah. Mantap teu meunang di maknaan ge ngaran mah teu meunang di manaan. Ulah ku sebab ieu teh Mang Soleh, soleh jasa lain kitu. Ngaran tah mah. Nah, ieu hablum minallah, aya hablum minan nas. Urusanana jeung Allah aya urusan jeung manusia. Nikmat ke kitu ieu aya nikmat zahir, aya nikmat batin untuk melaksanakan hirup supaya selamat di dunia wal akhirah dibere ieu ku Gusti Allah cara jang nyempurnakeun nikmat. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillah.
syuhada'a bil qist. Jadi urang teh hubungan jeung Allah qawamina lillah, jeung hubungan kanu sama syuhada'a bil qist. Nomor kahiji urusanna urang jeung Allah. Ya ayyuhallazina amanu wahai para mukminin wahai para mukminat kunu qawamina sing araya ranjeun kabeh teh eta qawamina anu pohara pisan maneh ajeg pohara pisan maneh netepan pohara pisan maneh teh istiqomah lurus lillahi karena Allah. Oh imina lillah eta ku bahasa kitu teh ku bahasa kitu dijelaskan di dina bihukukihi laksanakeun hak-hak Allah subhanahu wa ta'ala. Cek ngomong urang nama wallahu alamu bimuradi wahai manusia nu iman rek lalaki rek awewe sing ajeg maneh ngalaksanakeun hak-hak Allah subhanahu wa ta'ala posisi anjeun di mana bae lillahi ta'ala anjeun kebenaran kuari teh jadi seorang politik jadi politikus berarti. Nah, ya qawamina lillah, jadilah seorang politikus anu lillah. Kebenaran ieu teh ayana di posisi jadi presiden sing ajeg lillahi taala jadi presidenna ulah sok aya korupsi. Kebenaran jadi menteri ieu. Kebenaran jadi gubernur di eksekutif teh jadi bupati jadi camat. Nah, qawamina lillah sing lillahi ta'ala didelekeun ku Gusti Allah kadeh. Urang teh ieu teh jadi adak bupati di Pemda teh di berbagai qawamina lillah. Sok kebenaran urang teh bidang ekonomi ieu teh berarti ekonomi luar biasa kelasna internasional mungkin nasional atau kelas desa tetep bae qawamina lillah. Aing dek dagang lillahi ta'ala ya sesuaikeun jeung aturan Allah bihukuki. Aing teh lu dagang namun teh urang teh dagang gitu nu perlu ditimbang timbanganna sing rapi meuli ngajual timbanganna kudu eta bae. Dari di zaman jahiliyah mah lain mun meuli timbanganna ieu mun ngajual timbanganna ieu terus diplot timbangan teh mun meuli kudu nu ieu lantaran bakal leuwih mun ngajual kudu nu ieu timbanganna lantaran bakal ngurangan lumayan sadim-dimen itu lumayan sa senti-sentieun jang lumayan deh belum mun Allah teh eta ada tah letter kayak gitu kene mun meuli letter nu ieu mun ngajual letter nu ieu ieu mah teu meuli ngajual eta bae letterna jeung silahkeun bae ngaletteranana ieu mah deuk bener-bener lillahi taala. Ulama dagang dibutuhkeun kitu hasil dagangna jangan apakahan anak pamajikan supaya ieu tentrem hirup teh Masya Allah bihukuki dagang kitu kene di politikna ieu teh jadi legislatif jadi DPR sesuaikeun aturan-aturanna aturan hak-hak Allahna ieu teh aing teh jadi toser di negara teh sakumaha rakyat laporan ka aing naon ieu teh keluhan rakyat dikemas sing rapi ajukeun ka eksekutif ka bupati nah ieu tanda tangan sok laksanakeun geus kitu bae tah kitu pokona mah di mana bae qawamina lillah. Aing teh jadi guru ieu teh didik bener-bener budak teh supaya pinter nu teu nyahoeun maca supaya bisa nu teu ngitung supaya bisa ayo diusapan mencarak diusapan mah ku urang teh eta teh qawamina lillah. Wari teh urang jadi kiai sing ade jadi kiai teh posisina dikiaikeun ku batur atuh sing qawamina lillah sok dari berbagai kelas ieu adalah urang diinstruksikeun ku Gusti Allah kunu qawamina lillah